Ibu-ibu ulah wara cara rentio. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrat jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sehingga jadikeun cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena sabab urang teh tungkul tempatna kaluluputan tanggah tempatna kalelepatan sakapeung janji ayeuna sok poho dina poe isukan. Para asatidah kori-koriah mubalig-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwa santri hormatin simkuring guruanen bikin simkuring ais pangampih pupuhu lembur Bapak Camat Kades Kadus RW RT BPD Lebe tur LPMD ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Aya bahasa Quran wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Teu samata-mata kami Allah nyiptakeun jin jeung manusia lamun lain keur ibadah. Jadi Allah nyiptakeun manusia teh tujuanana keur ibadah. Mun ibu ngawangkong jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang jawabanana hayang untung. Cobaan we dagang bubur tungguan ku budak parawan pasti eta bubur bakal payu sabab Pak Camat lain hayang buburna tapi hayang tepung jeung nu dagangna. Lamun ibu tani bapak tani tujuanana tani hayang hasil. Lamun tujuan hayang hasil ulah ngandalkeun Allah da manusia kudu ikhtiar. Cing teh Pak melak bawang melak pan ayeuna halodo hek cebor tara nyebor da aya Allah jadi Allah teh tukang menerkeun cai. Jetet ibu gering pan leos ka dokter ditanya kunaon make jeung ka dokter hayang cager. Jadi nu dagang hayang untung nu tani hayang hasil nu gering hayang cager manusia ge hayang ibadah. Jadi segala rupa ge kudu puguh karena tujuan nu dagang hayang untung nu tani hayang hasil. Ari ieu judulna pangaosan tabligh akbar. Pangaosan sabenerna tujuanana hayang naon? Bisi hayang nempo urang. Cek sararea sepakat pangaosan mah hayang ilmu. Da Allah teh moal nitipkeun ilmu sembarangan gumantung eusi hatena. Matak samemeh urang narima ilmu nu kudu pangheulana di alusan teh eusi hate da araringis lamun hate kotor boga ilmu jadi sombong ku ilmuna. Jelema boga harta kotor hate jadi sombong ku hartana. Matak posisi manusia hirup lamun hayang dititipan ilmu hayang dititipan harta eueuh deui iwati kudu bersih eusi hatena. Lamun jelema beunghar alus hate pan jadi bager miskin kabantu yatim kabere jompo ge dipangnyieunkeun imah sabab jelema beunghar kahiji apal tugasna kadua jelema beunghar alus hatena. Lamun jelema beunghar goreng hate punten loba jelema beunghar tapi ngadon sombong ku kabeungharanana make kongkorong 5 gram ge leumpangna teh jiga 5 kilo dongko. Dapon maneh rek pengajian ke tempat ieu da gujrud bibir teh sidik tatangga teh jelema sangsara darwe mah cobrot ieu teh kongkorong teh 40 gram ti salaki kumaha ceuk tatangga kumaha sia harta dipake alat kasombongan. Sarua ilmu ge Pak nu ngaran ilmu lamun cicing di jelema nu kotor hate beuki luhur ilmu beuki pinter nyalahkeun batur. Beuki luhur ilmu beuki ngaledek batur, beuki luhur ilmu beuki ngahina batur. Saban-saban jelema boga ilmu tapi kabisana ngahina batur artina teu sadar kana fungsi ilmu nu sabenerna.
masantren luhur sekolah luhur hayang boga ilmu geus boga ilmu ngahina batur nah hadadet ngahina mah teu kudu sakola heueuh well mata hakikat kahirupan teh gumantung si hate nu sanyana mata rumus pangaosan hampura nu ngaran pangaosan teh lain sakadar robah tiung jeung baju tah nu kudu robah mah si hate keur naon tiung saragam baju saragam lamun hate teh saragam tah nu kudu disaragamkeun teh lain tiung jeung bajuna tah si hatena lamun pengajian karena saragam na teu watir salaki jangar huluna Senin rutinan Senin kudu bodas pan nganyuk bodas kabeh Salasa hejo kabeh Rebo beureum kabeh nepi ka Sabtu ceuk salaki eureun ngaji teh jangar kana hulu haben mulian baju tah nu kudu dirobah mah lain tiung jeung bajuna tah robah mah eusi hatena nu kudu robah lain bajuna hampura tah eusi hatena well bari maranehanana nu kitu teh mata ladang pangajian fungsina tina pangajian fungsina ilmu teh al ilmu nur ilmu teh cahaya nah geus katempo jelema nu boga ilmu cahayana geuning cek ilmu ulah pasea loba keneh jelema nu boga ilmu parasea geuning cek ilmu teu meunang ngahina batur teu meunang ngaledek batur teu meunang geuleuh ka batur masih kena loba jelema nu boga ilmu pagawean ngahina batur berarti di mana letak cahaya ilmuna karek samat bibirna can katempo dina akhlakna wow waduh genahnya paling orang ngomong kieu teh di ulum deui paduli teuing sabab al ilmu nur ilmu teh cahaya lamun ilmu cahaya berarti ieu ilmu teh bisa ngoncoran hirupna hirup dirina jeung hirup baturna anapun letak ilmu lain dina bibirna tapi ilmu mah qalbun salimun dina hate nu bersihna matak lamun bapak jeung ibu hayang lalajo cahaya ilmu gerata ong we eusi hate anu penuh bercahaya pangih jeung yatim hayang nulungan apal jeung miskin hayang mela jompo teu boga imah dipangieunkeun tah eta ilmu nu sabenerna lain haben nerangkeun zakat ai zakat fardid haben nerangkeun sodakoh bari manehna ge teh sodakoh berarti eta teh ilmu teh karang samat letahna can katempo dina kapribadianana matak ieu teh nu hadir teh kabeh ge palsu sageulis-geulisna ibu make make up pake blush on sesengitan ongkoh aya kuring kabita demi Allah henteu kunaon kuring teu kabita sabab kuring apal ieu mah alam kepalsuan dan nu aslina ibu mah lain nu ieu nu mana nu di imah wayah kieu nu di imah wayah kieu mah daster merengkel kameja ngalek-lek soek dikeukepan huak kieu bau keleh wajar deuk pengajian rapih wajar deuk pengajian make sesengitan wajar deuk pengajian di wedak jeung di blason wajar ngan hampura itu mah kepalsuan nana gerhana asli palsu nya ustad di dieu mah meureun asli ngan kuring mah rumasa palsu keneh alabah mana kuring palsuna ceramah jiga nu heueuh nya ka fakir nya ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah ibu karek lalajo ceramah kuring can lalajo bageurna kuring matak lamun ibu hayang apal aslina kuring pak camat tinggal ngaharewos sae ceramah teh kudu kitu yen urang kudunya ka fakir miskin punten ayeuna mah amplop moal dibikeun nah hajing teh pacamat make jeung urusan jeung amplop pancek salira kudunya ka fakir miskin ieu teh warga kuring loba kana fakir miskin daripada dibikeun ka salira urang bagikeun ka fakir miskin kumaha ceuk kuring lain tata dina telepon atuh hanas datang ya pacamat pak kades apakah asli palsu hareupeun umum hareupeun rakyat pacamat adalah pejabat harapan rakyat Pak Kades adalah pejabat si mastaka nama mikiran koperasi merah putih nu beunghar asli palsu hampura palsu deuk ngeunah kumaha jadi jelema beunghar lamun hirup ngabanding-banding jeung kabeungharan batur imah hiji hayang 2 sertifikat kabangkeun mobil hiji hayang 2 BPKB kabangkeun hareupeun batur gaya imah 2 mobil 2 toong ngesisirah ngebul tiap bulan setoran wungkul
matak aslina manusia teh nu mana atuh yeuh nana gerhana teh hayang panggih jeung aslina jelema nutur-nutur jelema ternyata masih kena boga sifat geuleuh ka batur rujit ka batur cuak ka batur nu geuleuhan nu rujitan nu cuaan lain jelema sabab jelema mah disebut hamba Allah ngahambakeun diri ka Gusti Allah lamun ngahambakeun diri ka Gusti Allah sifat dek niron sifat Allah kahayang-kahayang Allah kaputusan ge kaputusan Allah ternyata urang mah jadi jelema karek disebut wungkul mana jelema teh nya kahartos mata hakikat hirup cicing dina alam kepalsuan nu aslina saha nu aslina mah innallaha ma'ana lamun hirup geus jeung Allah ieu pangaosan nah jeung Allah hampura kuring teu percaya isuk ngayakeun deui pangaosan tempatna di dieu keneh nu ceramahna kudu ustad setempat mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna geus kajawa berarti ieu pengajian lain jeung Allah jeung naon atuh panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok lamun ustad setempat nu ceramahna apakah mungkin Bapak Polsek hadir apakah mungkin Pak Camat hadir apa mungkin Pak Ibu Dewan hadir berarti palsu kadinya sing rabut lebih ke akarna nana gerhana ceramahna asli palsu ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal alus awakna pengajian hate suudon kitu innallaha ma'ana hirup teh bareng jeung Allah lamun jalma nu hirupna jeung Allah sabeuleuh geunyeurna nyerenkeun urusan ngan sakadar ka Gusti Allah geuning eta mah ceramah hayang dibayar berarti lain karena Allah tapi karena duit kumaha atuh nana gerhana lamun diulem teh dibayar geus pilu jadwalna ge 2 tahun ka hareup matak hakikat innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah apakah jelema salat bareng jeung Allah cantang tuh Pak teu saeutik jelema salat bubar salat melah cangkeng dina kelek asa aing pang salatna berarti ieu salat lain jeung Allah tapi jeung sombong ngaranna teu saeutik jelema maca Quran lain jeung Allah tapi jeung ria bubar maca Quran asa aing pang Qur'ana asa aing pang hebatna asa aing pang boga elmuna berarti ieu maca Quran lain jeung Allah tapi jeung ria ngaranna weh mata kuring kikieuan teh kikieuan hayang tepung jeung jelema nu bareng jeung Allah lain wujud lain bentuk lain jirim lain jenis tapi sifatna sifat Allah tah kuring teh hayang panggih jeung jelema nu boga sifatna Allah sifat Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabar ya Mutakabir ya Khaliq ya Bari ya Musawir ya Gofar ya Kohar ya Wahab ya Rojak ya Fatah ya Alim Asmaul Husna apalkeun dina awak masing-masing ya Rahman ya Rahim Allah Maha Welas Maha Asih urang hamba Allah ngahamba diri ka Gusti Allah berarti urang kudu boga sifat nyaahan asihan jeung deudeuhan kitab naon wae baca Quran pek talar hadis pek aji masantren sing luhur ngan tanya hate sapanjang hate ngewa ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur cuak ka batur ayat nu mana kudu ngewa ka sasama dina hirupna moal aya pasea moal lamun jelema geus wawuh kana sifatna Allah Rahman Rahim welas asih Allah boga sifat Al-Ghafar Al-Ghafar teh maha panghampura maha pengampun artina urang kudu asak hampura kasaha ka nu geuleuh kanu rujit kanu cuak kanu ngewa boro-boro si eta datang ka imah dina henteu ge bebaskeun dosana jadi teu ngukut panyakit dendam tilu eusina Al-Ghafar teh seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara Al-Ghafar teh eusina teh tilu seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara batur pedit urang mere batur tara nanya urang nanya batur baeud urang seuri ibu bubar ti dieu balik ka imah salaki baeud barakatak ibu seuri insyaallah di dagor termos lain maksudna batur baeud urang seuri urang kudu seserian hareupeun jelema baeud maksudna mah mun salaki baeud ibu tong miluan baeud jeung da asa teu mungkin salaki baeud da sebenarnya ieu tah
Da bapak mah pan kumis panjang janggot panjang lamun baeud pan jiga lele useupeun. Mun kaum ibu-ibu dek baeud ge mangsa bodoh, kumis eueuh janggot eueuh baeud lucu. Cobaan bapak ngeunteung gara sok baeud da ngewakna beak ti karetep. Matak lalaki mah diciptakeun ku Allah teh ari jaluk wa muna ala nisa, leuleus jejer liat tali, itu langaran pamimpin. Leuleus jejer liat tali artina lamun pamajikan baeud lain pamajikan nu salah Pak, tapi bapak nu kurang rasiko. Ulah nuduh anu jauh, ulah neang anu anggang, korehkeun nu deukeut bae, entong coba-coba nyalahkeun batur, bisa jadi batur salah karena urangna. Kunaon di Pangandaran aya Bang Emok, bisa jadi nu beunghar geus teu balager. Bener? Kunaon loba bangsat, bisa jadi para pejabat geus loba garong. Jadi ulah nyalahkeun batur, ulah nuduh anu jauh, ulah nyawang anu anggang, korehkeun nu deukeut bae, cini satangtung diri, aya saha jeung ti mana, awak urang keneh lur. Pak ibu ge kunaon batur aremung di jilbab, nu salah lain nu teu di jilbab. Kadang-kadang nu salah mah nu di jilbab tapi teu nembongkeun jilbabna, karek di jilbab sirahna teu di jilbab eusi sirah nu sabenerna. Jilbab ngaguyupuk tapi kana gosip beuki, jilbab badag tapi papolotot ka salaki, jilbab badag teu kaur batur nyieun kasalahan, bibir galing ngomongkeun ka goreng patutan batur. Berarti si eta karek samet di jilbab sirahna can di jilbab eusi sirah nu sabenerna. Wah. Oh, bapak-bapak tempo ka ibu kok lebok-lebok. Maka innallaha ma'ana hirup bareng jeung Allah, pelajari Asmaul Husna. Seuri kanu baeud, mere kanu pedit, nanya kanu tara. Isi aya tatangga anu tara nanya ka ibu, tepungan peuting ieu keneh gedor. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia urang geus ceramah jeung nana gerhana, eusina teh nu katilu kudu nanya ka anu tara, pan kebeunguk maneh tara nanya ka aing, sok kunaon ari ibu gelo. Maksudna nanya ka anu tara teh lain hartina kudu digedor ayeuna keneh, tong saruana. Al-Ghaffar boro-boro si eta datang ka imah minta hampura, dina henteu ge urang geus siap ngahampurana. Kakara disebut hamba Allah. Alatif, Allah teh pan alatif, alatif teh maha lembut. Na teu era ari wiridan alatif ari hate kereng wae. Ari di masjid jiga nu heueuh ya latif ya latif ya latif ya latif, datang ka imah sasangkleng nyarekan salaki. Nah ka mana eta ya latif? Berarti Allah teh dihina, Pak. Kadang-kadang bapak sholat, ibu sholat, di mana sholat? Di masjid. Sakapeung mah jelema sholat kadang-kadang ngahina Allah. Mana buktina? Teu saeutik beres sholat ngaledek batur, beres sholat ngahina batur, beres sholat geuleuh ka batur, beres sholat ngomongkeun batur. Ari sholat ka Allah tapi naha Allah teu dibawa. Ukur samet di masjid, ukur samet 5 waktu, naha teu dibawa dina 24 jam. Weh, lain we opan ibu nu kitu teh. Nah, kena ceramah teh demi Allah ya. Matak nu ngaran kahirupan mah eta we patokan mah Asmaul Husna. Al-Qudus, Al-Qudus teh Allah Maha Suci. Na teh era ari ngomong Al-Qudus tapi hate kotor wae. Naon beda jeung kadongdong lemes luar rumet eusi. Al-Qudus teh Maha Suci, berarti kudu suci ieu hate. Da urang mah hamba Allah, ngahambakeun diri ka Gusti Allah Maha Suci, maka urangnya kudu diajar ngabersihkeun eusi hate. Sirik tong aya, geuleuh tong aya, rujit tong aya, cua tong aya, panasan tong aya. Ieu mah aya nu dibaca Al-Qudus, Maha Suci Gusti Allah. Batur nyeun gedong nyeri hulu, batur meuli motor atuh angen, batur meuli sawah muntaber, atuh batur nyeun pila modal. Berarti Al-Qudus teh karek samet bibirna can katempo dina eusi hate nu sabenerna. Lautan jero bisa diteleuman, hate diet manusia hese dikobet. Sakapeung ngomongkeun agama tapi anggang tina agama, sakapeung ngomongkeun ilmu tapi hirup tanpa ilmu. Wow. Maka kira potong legeg ukur disebut. Nana gerhana disebut ustad. Dia ge kuat muringkak bulu punuk Al-Mukarram nana gerhana. Al-Mukarram teh yang mulia, mulia palebah mana kuring.
era disebut al-mukarram teh naha kuring leuwih apal saha kuring, Pak Camat leuwih apal saha dirina, Bu Dewan leuwih apal saha dirina, disanyung dihargaan ku batur. Sabenerna lain urang nu berharga, lain urang nu terhormat, tapi Allah keur nutupan kagorengan urang nu sabenerna. Coba lamun ku Allah dibongkar saha nana gerhana can kangtung manusia ngahargaan kuring lamun kabeh jelema apal dosana kuring. Bener ya? Tau yana ibu-ibu dihargaan batur, lain ibu nu berharga ngan Allah nutupan aib ibu. Coba lamun ku Allah dibuka matak dina Islam tong sok ngawibirang jelema wirang, tong sok nyebut salah ka jelema salah. Batur salah bisa ngaku dina salahna jadi bener. Nu paling paur jelema bener ngaku kana kebenerna sombong ngaranna. Wow, jelema salah ngaku kana kasalahan bener, tapi jelema bener ngaku bener sombong. Eueuh deui di dieu menumpang benerna akang tah jelema kitu tau tonyokeun deh. Aduh, da bener mah lain kudu diaku, bener mah dibuktikan benerna. Maka urang teh ukur disebut kunaon kuring mung disebut ustad, mung disebut kiai, sok sieun teu akur jeung gawe. Hanas disebut ustad ai pagawean geuleuh ka batur, ujit ka batur, cuak ka batur, ngewa ka batur. Nah kudu kitu ari ustad. Da ustad mah warasatul anbiya, pewaris nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Sok ngacung ustad nu mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun mah di pangandaran aya ustad anu bareuh eta mah asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager. Ya Rasul aya korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk disaker dibikeun. Nana gerhana cek batur ustad pewaris Nabi penta jamna dibikeun moal 2 kali suudona geus moal balik ieu ceramah beuki lila beuki doraka mending bubar ka ditu. Lamun cek ibu jam tangan kuring dipentaku ibu moal dibikeun artina ibu teh lalajo salahna kuring, lalajo teu balik kuring, urang balik kana awak ibu. Lamun ibu boga barang anu alus dipentaku kuring deuk dibikeun moal sesama jelema pedih tong sok si diomongkeun. Matak ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang anu anggang. Kasalahan sebenarnya lain di batur, lain di dulur, lain di tetangga, lain di baraya. Tah kasalahan sorangan aya ken. Sehingga jelema lamun berprinsip sarupa kitu moal ngewa kanu salah, moal teresep kanu bodoh. Naha sabab ilmu tugasna ngoncoran jelema bodoh, lain kudu ngewa kanu bodoh. Tuh, ya disebut ustad daerah lamun dibawa kana gawe mah nya. Mata kuring mung disebut ustad, mata bisi di dieu aya nu hayang kop merek. Dan disebut beunghar teh lantaran aya si miskin. Mata jelema beunghar kudu nyaah kanu miskin. Tuh disebut beunghar teh kudu miskin. Mata jelema beunghar teh kudu nyaah kanu miskin. Moal beunghar tanpa aya nu miskin mah matak jelema beunghar kudu wawuh jeung nu miskin, gerak tulungan jelema miskin. Sabab disebut beunghar teh hakikatna mah aya nu miskin. Jeung nu miskin mah gede jasana, aya nu maot pangheulana nyokot pacul nyeun kuburan si miskin. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran si miskin, aya nu maot pangheulana ngurebgeun si miskin. Matak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, punten kali-kali nu miskin dendam saeutik. Maot si eta bikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan. Manusia butuh ku batur, matak urang ulah coba-coba goreng jeung batur. Manusia butuh ku batur, ulah coba-coba goreng jeung batur. Ibu mah ketiung menang saha? Menang batur. Baju menang saha? Menang batur. Imah menang saha? Menang batur. Ibu maot dikuburkeun ku saha? Ditahlilan ku saha? Tuh. Menang batur kabehanana geuwu. Ibu bisa barang dahar, nu melak parena saha? Ya, menang batur kabeh. Ibu gering ditulungan dokter teh saha? Tuh kaasup ibu hamil ge ku kacau ari hamil ku batur mah. Tak ieu pangaosan bakal piomongeun teh. Balik ke dieu salaki bakal bendu paingan sia budak nu kadua beda irung. Eta bieu bapa meureun uninga hamil ku batur. Ya ku salaki meureun
naon alasan orang kudu goreng jeung batur naon matak bejakeun ka jelema nu goreng ka batur geuleuh ka batur ujit ka batur cuak ka batur agama dibangun ku rahmatan lil alamin kudu jadi rahmat ka saantero alam tapi lamun aya geuleuh cuak ngewa agama nu mana nu ditambah geuleuh ka sesama dina hirupna komo Islam jeung Islam padure nyom haben debat memangna agama debat keuneun agama mah pigaweun haben debat digawe henteu masjid ge kosong eusina ari heuh mata hirup ukur disebut di luhur aya pejabat cek saha pejabat cek rakyat jara di pejabat eueuh rakyat nyarek mimpin cucunguk eureun sapangandaran tong nyoblos jadi pejabat moal mata lain rakyat kudu hormat ke pejabat tapi pejabat tuh kudu hormat ke rakyat moal jadi pejabat tanpa dicoblos rakyat moal jadi presiden tanpa aya rakyat moal jadi Padedi Mulyadi gubernur tanpa aya rakyat moal jadi padewan budewan lamun eueuh rakyat jug jari di dewan rakyat eueuh rek mimpin lauk matak pamimpin teh adalah nu boga panon jeung nu boga ceuli panon keur nempo rakyat ceuli keur ngadengikeun keluh kesana rakyat ulah nepi ka manehna sare dina hotel tapi rakyat loba jelema teu boga imah teu boga kasur rakyat butuh janji tapi rakyat butuh bukti rakyat butuh waos nyoros cos nu penting mah aya buktos ulah demi rakyat rakyat nu mana nu dibelaan insya Allah mensejahterakan rakyat kuring nanya rakyat nu mana nu sejahtera BLT ge leuneng hambura Pak urang teh sebatas disebut jadi pejabat karena ayana rakyat mata pejabat yang baik pejabat nu alus pejabat yang lurus adalah pejabat yang mengabdikan diri terhadap rakyat apa kahayang rakyat nyaho kasusah rakyat jeung apa bisa nyusup cai panon rakyat sabab urang adalah pejabat wakilna rakyat maka wakilan kahayang rakyat ulah maranehana batuk saeutik berobat ka Singapura coba rakyat boga BPJS kalau ditolak ke rumah sakit paribasa eueuh ruangan nah ka mana atuh ruangan pedah jelema sangsara nu datangna meureun euy matak naon sih alat urang kudu sombong naon Pak nana gerhana jadi ustad teu kudu legeng teu kudu legeng nah mah kitu kudu legeng Nabi Muhammad ditawaran surga gerak asup ya Rasul surga nu mana bae tahajud unggal peuting duha unggal poe Quran dibuka hadis diaji lekat ibadahna padahal geus dijamin pisawargaeun kuring nanya ka bapa aya teu malaikat datang nawaran surga naha atuh hees wae kahartos digitukeun matakna eueuh gelar Pak di dunia teh mun bisa mah ini haji tanpa gelar jadi kiai tanpa sorban liurnya jadi haji tanpa gelar panen bapak teh ibadah haji ka mana ka tanah suci tah kudu era nyebut tanah suci ari ini ka tanah suci ari balik ya di tanah ledok mana bukti jadi tanah ledok eta loba ini ibadah haji balik ti haji pedit kumat mereka secap jahe butut kasiran hasem banget manya aya haji kitu patut gandeng nu jeung loba euy nah jadi ngomongkeun batur ari ibu aduh ya Allah ya Rabbi mangga gerak ukur sehingga nu ngaran hirup teh ukur disebut batu matak paingan cek urang Sunda teangan pamimpin teh budak angon muning sakitu gedena budak angon sakitu leutikna tapi muning nuturkeun ka budak angon sabab budak angon ngarti kana kahayang muning lapar muning di paraban panas muning diiuhkeun lamun kahujanan muning dibawa ka kanang budak angon ngarti kana kahayang muning gede nuturkan ka budak angon odok rakyat ge nuturkeun pamarentah tapi pamarentahna kudu ngarti kana kahayang rakyatna kurang kumaha rakyat mager kita mayar pajak mayar tapi naha dikokon ku gayus sambunan
kurang kumaha rakyat bageurna bager rakyat mah demi Allah balager Pak tapi naha atuh diselewengkeun mata hakikatna mana anu jadi rakyat mana anu jadi pejabat kedaulatan ada di tangan rakyat dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat buktikan ulah sebatas tulisan wungkul wah aduh wah jika ceramah kieu bihan dipake deui paduli nah tapi rakyat oge deui lamun urang boga sawah lamun urang boga imah lamun budak sarakola dahar 3 kali baju gonta ganti nah habet ngarep-ngarep BLT kamari aya BLT ke rapi cacapekeun teh sabab nu beunghar meunang aya nu miskin teh nu boga gedong menang boga sawah menang nepi kabelaan nyairkeun kongkorong diteuneun heula gelang diteuneun heula salaki diagap ojek online lamun memang urang beunghar jadi jelema aya gedong boga sawah boga budak sarakola dahar 3 kali baju gonta ganti teu boga hak urang dibere tapi urang kudu pinter barang bere matak lamun aya di dieu jalma anu beunghar tuluy menang BLT cager euy aduh da jalma nu alus matu alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah imah boga alhamdulillah sawah boga alhamdulillah ekonomi naik alhamdulillah jajan osok alhamdulillah baju gonta ganti alhamdulillah ternyata menang BLT tolak moal Pak Camat moal Pak Kades mak rumah sajelema boga tuh aya rakyat anu leutik aya fakir aya miskin bae hak mak bikeun kadinya tah eta beunghar nu sajati sabenerna ya nya ge keprok da eueuh nu kitu teh eueuh anggar menang ada jempes jadi lain sebatas pejabat nah oke tapi rakyat nah dia kudu paham bener aduh asa genah ya ceramah dan insya Allah jika nama wali ulem deui jika nama jadi lamun kitu kajawab saha atuh urang saha atuh urang teh hanya disebut batur mata kunci kehidupan adalah kolbun salimun hate bersih lamun jelema hatena bersih katempo ucapanana katempo legegna katempo bajuna katempo ngingkigna katempo kehidupanana al haya minal iman bakal era ari duit loba ari yatim diantep era ari gedong sigrong tapi eueuh nu nganyang era capetang dina nyarita tapi hirup lain tina kacapetangan nyaritana ari diomongkeun agama tapi naha parasea tah berarti kudu al haya'u minal iman sing baroga ka era judulna bener Bu matak bisi di aya jalma nu baleunghar boga sawah lega tong digarap ku sorangan kayakinan jelema mah pan bah teu usaha mah moal dahar ayeuna mah kieu we teu usaha tapi dahar pan keyakinan jalma mah teu usaha bakal dahar teu usaha moal dahar lamun usaha pasti dahar robah grasok ayeuna mah urang mah cicing tapi dahar cicing tapi rezeki datang keur saha eta keur jelema nu beunghar anu teu sarakah boga sawah 300 tumak ulem miskin 50 tumak pek garap 50 tumak garap 300 genep urangeun tina 5 tumak bijil beas 5 karung keur kuring 2 karung keur maneh 3 karung sawah nu bapak keneh beas nu bapak keneh dunya nu bapak keneh tapi manfaat geus aya di akhirat lantaran nurungan beteungna batur nu keur lapar tah kitu atuh rumusna lain ieu mah dititah sodaqoh ku ustad dijual tanah pake nyieun masjid atuh nyekek beuheung ai pamajikan kalaparan da dipake nyieun masjid lain kitu carana bapak boga mobil pek da teh ulah agama mah pek bapak boga mobil nganteangan bisi rakyat anu deu ka rumah sakit teu boga duit ka dieu kitu tah mobilna tah kuncina tah keur supirna tah keur bensina bawa eta ka rumah sakit tuh Pak mobil da menu bapak keneh mobil aya keneh tapi manfaat geus aya di alam akhirat lain amin eudeuh moal kitu dari dina ceramah maka bege unggul bener kaharti bener kan balik ti dia salaki ibu nu jadi musuh cek salaki bieu ti mana ceramah sanu ceramahna nana gerhana nerangkeun naon kieu yeuh Pak lamun urang boga sawah 300 tumak teangan anu miskin genepan titah nyawah 50 tumak karek ngomong sakitu kumaha cek salaki
gandeng ustad gitu motong dedengkeun beak sia nu urang aya teh. Jadi kekeh bakal aya musuh. Bener Bu. Mata hakikat kahirupan Pak jelema anu bersiah teh bakal cicing dina alam kosong. Kosong artinya teu boga naon harta aya beakna, jabatan aya eureuna, nana gerhana viral, viral ge aya redupna, ibu gelis, gelis ge aya bejrodna. Matak samemeh kuring ceramah punten ibu ulah gumelis, nah geus kolot. Mun budak ABG gumelis mah rada pantes, sarangeo nana gerhana antep budak ABG mah dek gumelis ge boga modal gelis. Coba nini sarangeo ustad jongkokkeun. Gelis aya redupna, viral aya redupna, harta aya beakna, salaki ibu ge aya maotna, jabatan ge aya eureuna, matak naon rek dipake alat kasombongan naon. Gelis pret. Ibu ge baheul mah pan bentangna Pangandaran, ayeuna mah bentang teh ketit-ketit acan. Tah. Panon geus rada ruang, lempang geus rada rumah ngeol. Ngomong geus rada balelo. Mana nu geulis bareto teh? Pak. Mata hakikat kehidupan pana ai pana teh ruksak. Mata dunya mah lain tempatnya tenang, dunya mah tempatnya teu tenang. Nah Bu Dewan tenang gitu dah henteu. Tanya. Nana gerhana tenang, duit loba, alhamdulillah. Viral, heeh. Diulam ka ditu ka dieu, heeh. Nah kuring tenang, henteu. Nah teu tenang, can gablek pamajikan. Pak Camat tenang, henteu. Palebamana teu tenangna, eta karek di suratan ku KDM ge ngadegdeg. Coba lamun surat nu datang malaikat. Nyabut nyawa tanpa surat. Matak RT tong popoloto teuing karaya TRT, da RT gaya kasieun ku RW. RW tong popoloto teuing, da RW ge sieun ku kadus. Kadus ge tong popoloto teuing, da sieun ku kades. Kades ge tong popolotot, da sieun ku camat. Camat ge tong popolotot, da sieun ku bupati. Bupati ge tong popolotot, sieun ku gubernur. Gubernur ge tong popolotot teuing, sieun ku presiden. Presiden ge tong popolotot, nah sieun ku malaikat pencabut nyawa. Matak darajat nu paling luhur nalika jelema maot na indah husnul khotimah. Itu atuh sedangkan maot mah gumantung kebiasaan. Jadi dia pan picking versi bungkul, aduh lalajo ka jarak harupat Bandung, tanya balik tabrakan. Ditanya aku malaikat, "Man buka?" Oh, picking di Dagor, Pak. Anger tauhid mah kudu asuh. Ta ibu tabara kasalaki loba kieu. Kieu we dibere duit gede kakara setengah 7 geus diceklan sarungna sono. Kalau masalah kita barang bere kuat pepelengkingan dina kursi HS we jeung tumila. Loba kieu kasalaki. Tete maot teh insyaallah hese nilep teh. Pan maot mah kieu coba boga dosa kasalaki loba kieu nya ngecepret deui. Haben kieu saja. Untung lebih pinter nyopot 5.000 diteuneun dina leungeunna jeung nilep sorangan. Tapi bapak oge ulah ngeunaseri. Bapak geus boga pamajikan ulah sok tuang toong ka sejen nikmati anu aya. Ieu toloh heor wae panonna teh. Urang geus boga pamajikan, nu boga hak ditempo adalah pamajikan. Nah ieu panon BN beuki neuleuh anu sejen. Tah lamun bapak beuki neuleuh anu sejen, punten engke maot hese peureug. Pan maot mah ditungkuk innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Peureum kieu, tas eta mah kieu sabelah. Maot mah gumantung tina kabiasa. Matak sok wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ulah maot kecuali kekayaan pasrah sumerah. Alam kosong. Jelema nu alam kosong maka ikro teh baca. Apaan Al-Ikhlas can datang, Al-Fatihah can datang, Al-Baqarah can datang, Ali Imran can datang. Tapi di gua hiro teh ikro baca Muhammad. Cek Nabi maca naon? Ikro baca Muhammad. Maca naon? Ikro maca naon? Bismi rabbikal ladzi khalaq. Maca perkara nu diciptakeun ku Allah kalayan atas nama kami. Nu diciptakeun ku Allah teh awak urang, geus baca awak bapak. Panon keur nempo, ceuli keur ngadenge, bibir keur ngomong, hate keur nangtukeun, ilmu ke
akal keur boga ilmu ngalengkah tong kana salah matak gunakeun atuh baca panon moal popolotot seuli moal resep gosip bibir moal ngocembrot ngomongkeun batur ngalengkah moal kana salah hate bakal nyacas bodas ta eta alam di surgaeun. Ieu mah panon popolotot bibir nu roweco leungeun tutunyuk suku TTJ matak bere we setruk. Opan molotot bibir nyarekan ieu tutunyuk ieu TTJ sok geura sok cek Allah teh ieu jelema teu eureun-eureun dicarek teh cenah ku ustad kalah ka menyegang tuh panon molotot bere belek eureun pan molotot nada belek bibir nu roweco hayang eureun nu rowecona hayang eureun bawelna eueuh deui watin bere bengok ya mah atuh leungeun loba tutunyuk bere kieu aduh eta suku Setujang Tajong bere kieu baheula mah penyakit kitu Pak nah bet ayeuna aya punten dosa manusia geus kaleuwih ngan lain hartina jelema setruk boga dosa eta lain aya double pahala jelema nu setruk tapi teu pernah nyarekan pamajikan teu pernah popolotot tapi setruk aya double pahala hiji Allah teu ngupus dosa dua Allah keur ngabersihkeun kana dirina selesai ieu mah lamun keur nu doraka dibere penyakit gitu asa meujeuh kok ibu teh polotot dirinya tah ibu sing sabarnya lamun gaduh salaki nu popolotot wae bari bibir nyarekan tangke geus kieu teh bingung gitu. Ibu ge sarua mun ibu sok loba nyarekan teuing salaki engke ku Allah dieureunkeun dibere we nyeri huntu jadi penyakit teh cara Allah ngeureunkeun kamaksiatan manusia. Bapak uninga monyet pan monyet mah sifat nu paling sarakah adalah monyet. Cobaan Bapak init ke kebun binatang monyet bere cau diceklan ku leungeun katuhu monyet bere deui cau diceklan ku kenca monyet dibere deui diceklan ku suku monyet dibere deui ceklan ku kenca monyet dibere deui digegel sarakahna monyet moal pernah ngarusak leuweung tuh Aceh banjir tuh Sumatera banjir lain ku bagong lain ku orai tapi ku leungeun manusia berarti manusia boga sifat monyet sarakah beak dikarep wow geus banjir kakara we takdir Allah seperti ibu jadi rana ngora-ngora budak jadi korban rumah tangga amburadul lain takdir Allah ibu goreng adat coba lamun ibu hormat ka salaki dibere leutik narima dibere gede nganuhunkeun moal mungkin lalaki paragraf talak moal mungkin ieu mah atuh nyarekan ka salaki larar dasar bebeakan ngaran sato kala luar peda salaki sare kumaha ngomong si bagong molor wae lalaki nu mana nu ngeunah disebut bagong dan untung salakina sabar naon mamah nyebut bagong berarti sapeuting aya heeh jeung bikangna kumaha cek anak mama bagong papa bagong ari abdi ya anak begu ragrag talak budak korban nah anu dituding Allah perbuatan urang tapi nah anu dituding Allah lamun ibu hayang awet rumah tangga moal jadi rana budak moal korban ala bidzikrillahi tatmainul qulub hate kudu toleh hate kudu selalu dikir ngarah cicing dina alam katenangan salaki sare sing tenang nah lamun ibu amek ka salaki dikir pek bari amek-amekan ge dikir teh naon tagogeun beungeut ibu subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amek keneh cekek saeutik yasin pan salaki teh tibatan ngamek ngadon maca ayat kursi disangka anak jurid cair nu asup kobro duit 2 juta tangkep ku ibu sadaqallahul adzim eta teh penterjemahan tina innallaha ma'ana hirup bareng jeung Gusti kitu keheula atuh da mata kudu cicing dina alam kosong ibu lamun cicing dina alam kosong hayam wae jadi guru madrasahna teh alam bah ikro baca maca diri maca alam sok baca alam geus sok baca alam hayam maruk teh era urang hirup ku hayam daerah bulu hayam jadi kok dagingna sumber gizi nogna sumber vitamin tikotokna eukeur aduk atau tulangna pan ibu kaum sebelah
eta hayam kabeh manfaat sagelis-gelisna ibu enjing-enjing ngenog jug dagangkeun nog ibu manusia tanpa Allah saha eleh ku hayam oge bener sapi diloloh ku huut datang cai susu sakalengna 25.000 diloloh ku huut diberi makanan huut teh bener ngalartieun euy untung bisi teu ngarti apa itu huut teh bisi kitu dedak huut di Bandung mah huut sapi diloloh ku huut keluar cai susu ibu nu dituang nu hade-hade pipis kalengan pipis ibu hangser bu manusia teu berharga tanpa Allah matak innallaha ma'ana hirup kudu barang jeung Allah teh ngarah urang berharga aya beda jeung makhluk nu lain kahartos sagila tuh dah hileud ibu sieun ku hileud tapi hileud cicing puasa teu dahar teu nginum muntel dirina ngarobah wujud jadi kukupu tina hileud jadi kukupu tah agama teh alat ngarobah hate jadi jelema teh kudu robah tina kedul jadi daek tina salah jadi bener tina goreng jadi alus tina teu baleg jadi baleg matak bubar teh dieu bisi ibu pasea jeung salaki berubah geuwat tangkep aya engke salaki bakal nanya kunaon ai mama oh tobat berubah nu pedit jadi balager anu kamari nu beunghar menang BLT lain kudu ama ka urang tobat sadar lain hakna atulur lain kades dicararekan camat dicarekan tu adil aya nu miskin teu kabagean nu beunghar kabagean teu urusan jeung kades teu urusan jeung camat eta mah keputusan ti ditu we tanya geus teu percaya aya Pak Kades di dieu aduh geunah Pak Kades asa dibela ku urang ari heueuh otak abdi mah jadi penceramah we mung jadi kades mung komo ku zaman ayeuna aduh aing mendana can cair-cair can kudu nyieun koperasi merah putih da keur MBG can dana dipangkas ku pada Deddy Mulyadi capek ceuk Pak Kades teh tuluikeun entong kitu pikir-pikir asa talung jadi penceramah Pak Camat jadi penceramah mah datang ka dieu balik budewan mere Pak Camat mere kades mere atuh panitia ge mere atuh ngagemol balik teh jadi penceramah coba budewan pidato moal aya rakyat nu ngamplopan punten budewan ieu amplop tilas pidato ti dituna eta abdi merek jadi penceramah ibu dewan bapak dewan deh ibu di partai mana ibu teh? Oh di PDI. Bapak dewan? Di partai? Oh aduh di partai Gerindra. Asa kakara aing mah nempo PDI jeung Gerindra ngareneng kieu. Palih dia Golkarnya. Palih dia PSI-nya. Tah gitu. Tah ieu teh simbol di depan warga, depan rakyat. Keunda waktu pemilihan urang teh paseaso teh geus jadi mah kudu ngareneng saperti kieu tembongkeun hareupeun rakyat karukunan antar umat karukunan antar urang sabab ulah nepi ka egois ku politik tapi rakyat jadi korban ya cek urang geus tujuan kana ngomong urang bae mun budewan jeung padewan geus bisa ngareneng tinggal tanya ustad kudu bisa ngareneng NU Persis Muhammadiyah Jamaah Tabligh Sarekat Islam sok ngareneng ulah pahiri-hiri tampian pagirang-girang pancuran ulah sok nyalahkeun kana pagawean batur utek-utek diomongkeun batur 11 jeung 23 teu beres-beres bari tarawehan tarara deui kunaon di urang loba perbedaan artina urang kudu bisa silih ajen komo kuring mada beda pisan dari di mana ustad merek kieu abdi geus sadar Pak Camat ustad mah udeng badag gamis ngangsar sorban ngagaplek lamun aya ajengan sarupa kitu nangtung jelema wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang saja jalan well assalamualaikum Bieu daratang ka imah panitia panya teh marenta doa marenta dipoto
Kudunaha nana gerhana beda jeung batur. Eueuh nu beda Pak. Beda sote bajuna, beda sote calanana, beda sote karakterna. Islam nama sarua, sahadat kuring sarua, nabi kuring sarua, Ka'bah sarua, kiblat sarua, Quran sarua, hadis sarua. Nah maka jeung kudu pasea aku baju. Sing dewasa umat Islam teh haben papasean karena baju. Asal lieur batur mah geus nyieun kapal, ieu baju. Deuk iraha Islam majuna atuh. Bener? Sok cari cing dina baju masing-masing. Bapak polisi, pek. Da polisi mah tugasna ge ngajaga keamanan negara. Mata bapak polisi mah kudu wawog kudu dawog. Sabab bapak polisi diatur catur prasetya. Bapak TNI sabta marga. Lurus Pak. Untung bener, lamun salah bahaya itu. Pak Dewan berdakwah dengan cara dewana. Bu Dewan berdakwah dengan cara Bu Dewan. Kuring dakwah ku cara kuring. Pak Camat dakwah ku cara Pak Camat. Polisi ya dakwah ku cara bapak polisi. Sama bapak polisi mah tugas nelewakan penjahat. Mata kudu wawog kudu dawog gede sora. Angkat tangan. Sieun penjahat. Coba lan polisi kieu angkat tangan. Komo dek newak penjahat. Tewak. Aing malaman aya polisi gitu dirok usuk deui. Polisi mau kudu wawog kudu dawog gede sora. Mata dina upacara ge toong ku ibu bapak polisi. Oh bodoh. Sang satpam merah putih. Oh, roh. Polisi coba kulebe. Teka bayang eta lebih ngahormat bendera mau teh kahatur ka bendera merah putih urang hormat yuk. Lebih ustad kiai mah lain bagian anak engke ditungtung bagian ngadoa pan ngeunah Pak Al-Fatihah tuh kiai coba polisi Al-Fatihah didagor ku malaikat di dia bentuk kerjasama bari sama-sama kerja cicing dina tugasna masing bapak polisi bapak TNI sarua ibu bapak TNI tugasna gitu waduh lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan. Jawab gue cepat camat laksanakan. Teka bayang anu jadi camat lamun lebe mangga we lajeng. Bapak polisi belah dia maca undang-undang dasar negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai kemanusiaan dan keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. Kaciri Pak TNI na coba lamun kolebe unang jadi nu mun urang cicing dina agama wayahna bagian ngadoa lamun urang jadi polisi bagian lewat penjahat mun urang jadi TNI ngajaga keamanan negara mun urang jadi ustad tong ponteng kanu poneng tong cuet kanu hideung hargaan sararea deuk Islam deuk Kristen deuk Hindu deuk Buddha umat Islam memiliki kerukunan beragam agama maka pek si diajenan dina agama sewang-sewangan kenapa lamun hirup kitu lain ieu masalah we batur teh kabeh aing melieur udah kokoh cenah bapak mah hayang jika urang Arab moal bisa di Arab mah kumis pondok janggot panjang sunah Rasul demi Allah abdi ge apal pek kumis pondok janggot panjang sunah Rasul nya keur saha keur nu jadi sedengkeun kuring kumis teu jadi janggot teu jadi tuluy disebut bid'ah gitu tong ulumna gerhana cenah bid'ah nah bid'ah eueuh kumis eueuh janggot narek kumis eme ditapalkeun lamun bapak geus boga jenggot antep bapak geus boga kumis antep sedengkeun kuring mah pan teu jadi ulah disebut bid'ah atuh teu gablek kumis lagi hayang cenah urang mah jeung urang Arab moal bisa di Arab tarawih nepi ka jam 3 subuh Pak Camat jelema dae nu dibaca Al-Baqarah Ali Imran An-Nisa An-Naba 30 juz sapenting tamat cobaan di Pangandaran tarawih di 3 subuh Pak Dewan nu pangeulana balik eta moal teu noel ka Pak Camat mantau hebel tarawih di 3 subuh matak di urang mah teangan teh imam teh anu Al-Ikhlas anu Anas anu setengah salapan angeus tah pada muji tah eta Imam Hade
coba bere imam Masjidil Haram anu tarawih tilu subuh ibu-ibu mau teu bubar kabeh artinya teu cocok letak geografis yang berbeda itu teh ikro maca kartas di Indonesia itu loba latar belakang budaya Sunda budaya segala rupa aya mata kurang Sunda mah jujur nerangkeun agama ge make budaya make seni wujud kidamba embung pak tumba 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 embung pak pang pang tumba embung pak tumba embung pak tumba embung pak tumba ayo qasidah pang alus-alusna ieu juara internasional nah teu pernah latihan loba nu nabeuh daripada qasidah ibu minang latihan eueuh nu nabeuh itu kan budaya Pak eta dinyanyikeun aya di Arab bujur oh nyanyi kitu ya Pak aki-aki make budaya di masjid ali umat muslimat jug umroh jug haji aya eling-eling umat oh di dieu aya sote ayo orang berjamaah salat subuh aya ret meureun setengah genep maghrib itulah budaya mata kurang ulah sok saban geureuh karena perbedaan da tujuanna mah sama nu itu utara pupujian nu ieu sok pupujian anger tujuanna mah supaya manusia daek ka masjid habeun pas ya pupujian jeung teu ka masjid harareun teu kos nu garelo budewan di PDI padewan di Gerindra bapak di Golkar ibu di PSI sama keur naon keur ngabangun ieu negara kartos NU, Persis, Muhammadiyah, Jemaah Tabligh, sok silih ajenan, ulah ngancam-ngancam neraka wae atuh da bapak teu pernah nganyam. Heuh atuh da, benernya. Maka gambaran upacara teh itu teh gambaran daripada kebersamaan polisi, tapi da polisi jeung TNI ge hampura Pak. Aya notifikasieun ku TNI jeung polisi saha pamajikan. Kajian Bapak polisi kumisna badag kajian TNI perang ke Papua wani datang ke imah di mana telat oh maafin ternyata raja di alam dunia kelain Prabowo iya toh jika Pak Ustadz geus sarua ku kaum ieu mah Pak camat hampura ku kaum ngan ibu sebenarnya lalaki banyak lalaki lamun lalaki tarang ngalawan sebenarnya lain teu wani tapi nyaah mempertahankan rumah tangga mata ragrag talak boga hak teh lalaki keur ibu mah teu boga hak keur ragrag talak lamun ku Allah dibikeun ka ibu kuring yakin pacamat jadi duda dina sajam iya atuh para sikona teh dikit-dikit janda lebih hade mah lelengohan daripada boga salaki tong kitu Bu talung kena rumah tangga 10.000 ge datang daripada geus jadi rana mah 10.000 ge teu usaha moal datang matak bersyukur ka salaki anu aya ternyata kurang kasep bari petot bae daripada boga salaki kasep jeung beunghar ibu moal siap hate lamun nu kasep bari beunghar hiji galak timuru WA bakal dipariksa telat balik bakal dicarekan coba jeung nu petot deuk balik heung teu kajeun artinya aya hikmah di balik eta harus belajar jelas mata kerajaban disebut subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina itu teh Al-Qur'an surat 17 ayat kahiji mimitina lapadna subhana maha suci Allah nah orang kudu bersih hate lantaran Allah dek mere pelajaran nu moal kahontal ku akal nu moal bakabari ku pangarti ngaranna Isra Mi'raj Isra perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa ayeuna urang memperingati Isra naon ari keur urang Israna lamun Nabi Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa maka urang kudu Isra teh berjalan di mana ari urang tina bodoh kana nyaho tina salah kana bener tina kedul jadi daek matak beres rajaban masjid isuk bakal pinuh dina subuh lamun tina rajaban masjid beuki kosong keur naon ieu kikieuan
bener ya. Jeung dulur jadi alakur, jeung tatangga parasea kasalaki teu boleh hormat, boga harta bakal bager, boga ilmu bakal tawadu, boga jabatan ge bakal dipake ngayomi rakyat. Itulah ladang raja. Kartos ibu eta we nanya bubar ti dieu teh nya kitu. Jeung dulur alakur, jeung tatangga tong pasea kasalaki hormat kitu tah. Ieu lain anger wae. Pan Isra berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nabi berjalan, urang ge umatna kudu berjalan Pak, kudu Isra. Tina kedul kana daek, tina salah kana bener, tina goreng jadi alus, tina pedit jadi bager. Matak ladang rajaban penting ieu kuring yakin jompo isuk bakal dipanggieunkeun imah, yatim bakal dipangnyakolahkeun. Pan geus dicontohan ku Gubernur Padedi Mulyadi nyakolakeun si Egi. Pan si Egi di Bogor asalna mah dibabet-babet geuning cokot ku gubernur. Apakah Pak Camat wani ngaheurian si Egi? Moal da lain keung ku si Egina eta gubernurna. Pan kuring sok babarengan di ditu Om Jen, Pak Doni Bupati Sumedang, Pak Eman Bupati Majalengka teu wawuh jeung Bupati mah teu datang atuh. Saha Pak Bupati Pangandaran? Bu Susi. Oh Bu Susi mah anu sok nenggelamkeun kapal. Bupati Subang, Om si Padoni, Bupati Sumedang, Om Jen, Bupati Purwakarta, Dadang Supriyatna, Bupati Bandung gitu. Di ditu sok babarengan eta si Egi ku ngalonya yang na kabupati wanian. Nu wani nyarek nah gubernur di tukangna. Artina si Egi yatim diangkat derajat nepi ka pangkat camat teu wani ngaheureuyan, pangkat polisi teu wani ngaheureuyan, pangkat TNI teu wani ngaheureuyan. Eta si Egi naha gubernur di tukangna. Tamatak bupati ge nurutan gara sok aya budak yatim teh pek sakolahkeun, pek saragaman, pek biayaan, anterkeun ka sakolana. Aku jeung ieu teh anak kuring, tak kuring bupati bapak angkatna, yatim moal dibuli, moal dihina, moal diledek, moal dicaci, bapak angkatna seorang bupati. Tinggal pacamateun. Tenang, kades terakhir. Pak Camat nyakolahkeun budak yatim, budak saberiji Pak Camat. Abdi marek 5 pek. Budak 5 saragaman, budak 5 anterkeun ka sakola, budak 5 pidato Pak Camat. Ieu teh kade ulah dihina, ieu teh budak bapak, budak Pak Camat. Bapak Camat teh jadi bapak anak yatim, budak yatim pede, budak yatim naik derajat, budak yatim moal dibuli, budak yatim moal dihina. Nah, bapak angkatna seorang camat, tinggal Pak Kades. Cek Pak Kades teh abdi ge eudeuh saberiji 2 we atuh Pak Kades tong loba teuing 2 budak yatim moal dibuli moal dihina bapak angkatna seorang kades, tinggal padewan. Ari padewan babandinganana jeung saha jeung bupati dek 10 budewan 10 padewan 10 budak yatim moal dibuli moal dihina moal dipitnah moal diledek bapak angkatna seorang dewan Gerindra dewan PDI, tinggal ustad. Wah, kababat kabeh euy. Ustad dek sabriji, cek Pak Ustad teh abdi rek hiji pe. Budak yatim moal dibuli, bapak angkatna seorang ustad, tinggal nana gerhana. Dek sabriji kuring, punten dek ngelehkeun gubernur. Om Jen eleh, Bupati Subang eleh, Bupati Sumedang eleh. Sabab kuring mah dek nyakolakeun lagi 200 sok tepuk tangan. Lola pertanyaan cek budewan, nah loba-loba teuing ngaranna ge ngalamun bebas ngalamun. Itulah solusi dina Islam. Ya ngaranna ge ngalamun, padewan ge pan baheula eta teh padewan teh juara bulu tangkis nasional urang ge nyaho dina TV pernah lawajo. Sok ibu tepuk tangan. Ngalawan no kempreng ibu. Pak Camat teh juara qiraatul Quran. Abdi ge apa pernah lalajo di TPI. Ngalawan no pego. Jadi hartina urang naon hartina jadi pemenang lamun ngalawan no lemah.
mata kurang nges tong sok komentar urusan batur. Persib eleh Pak kamari 2-0. Bapak polisi ngamuk terbalik Persib terocrog Persib tah kieu we cek ka umuh teh bapak polisi nyieun kesebelasan tanding jugjeng Persib. Insya Allah aya keur lumpat eueuh keur nalapung gitu. Nu ngomentar leuwih enteng, netizen leuwih gampang ketimbang pelaku. Mata urang tong loba ngomentar urusan batur, melakukan gerasa. Laras? Tuh balik karena Quran, subhana maha suci. Jadi artinya maha suci, kesucian jiwa matak mangaruhan karena eusi hate nu sabenerna. Isra berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, maka urangnya kudu berjalan tina salah karena bener, tina goreng karena alus, tina kedul jadi daek, tina pedit jadi bage. Iya weh logika nu dihareup. Ya logika eta tuangeun ayanya tapi nah diarantep. Sabab nyuguhan anu geus seubeuh. Eta tuangan budewan padewan araya diantep. Ieu diantep, itu diantep. Nyuguhan anu geus seubeuh. Coba bikeun ka tukang 5 menit beak. Artinya naon nih bapak da ieu mau keur ngomongkeun filosofi. Artinya filsafat Pak, lain artinya kudu dibikin ka tukang atuh beak atuh. Filsafat. Jadi lamun mere ka jalma anu geus wareg ya kitu diantep, lamun mere ka nu lapar jug beak digayem. Kasirian wae nya di urang hirup teh. Batak abdi mah basa Pak KDM nikahkeun putrana di Garut pan aya nu meninggal ning banyak. Eta teh filosofi, falsafat bacaeun. Aya nu meninggal duka hiji duka dua, malahan aya bapak polisi anu meninggal da ngajaga teh apa? Boa-boa cinta Jawa Barat teh. Nepi ka parebut eta kudahareun sapiring, nepi ka nyawa, nepi ka ngalayang. Boa-boa Jawa Barat teh kaayaan lalapar ibu. Da cacak-cacak kuring mah tadi disuguhan tempo ieu teu diinum da geus seubeuh. Jeung da ustad mah tara loba barang dahar dina pangaosan, lamun di dahar di dieu mana bawaeun balik. Oh, da abdi tadi kapun bapak bebeja ka mana cenah maneh? Pangandaran sing teh bah. Da pun bapak teh 87 tahun usiana teh. Pangandaran jauh sabaraha jam? 7 jam. Ai kamari cenah maneh mau orang inang di mana? Tasik. Ayo Dodo, Garut, ayo Wajib, Cililin, tadi Pangandaran naon? Duka teuing cing teh Pak. Tak kira-kira Budewan, Padewan, Pak Camat, Pangandaran kira-kira naon? Jamal Roti nuhun satu acana cek Budewan Pangandaran teh Jamal Roti lamun engke urang balik eueuh tong sok gerade waduh hirup teh Jamal Roti naon deui oh apa tara muah tara sing bawah tarasi sawo tak nuhun satu acana Jamal Roti sawo sok dadus teh gede kene mah nya karek 2 rupa atuh. Naon deui. Gula, aduh. Butuh. Gula teh butuh. Gula, Jamal Roti, sawo, karek 3 rupa karek. Sok dapang loba-lobana teh Pangandaran ribu. Udang, aduh, karasa pun bibi. Comi aduh sok sing komplit kabeh. Tawayana ulah Pangandaran dikenal dengan hasil laut, lamun urang ena balik teu mawa lain ge ti Pangandaran. Menggandeng tatangga geus arapaleun ti mana cenah tan?
dari ka Pangandaran bawa naon engke dek diomongkeun nu bieu tah cumi udang gula sawo tangke teh aya nu ngarona teh abdi mah jadi balik teh kana jam 7 berangan dipegat ku nu ngarona di mana penting Pangandaran bawa naon tah aman urang dieu coba lamun teu bawa naon-naon yeay Pangandaran kuat paradit kuat teu bawa naon tuh abdi mah ngajaga marwah urang dieu sebenarnya. Anu paling ngeunah Bandung peuyeum teh lagi Garut dodo iya nu pangloba Pangandaran sawo terkenal Pangandaran cumi terkenal Pangandaran udang nu terkenal Pangandaran Jamal roti nu terkenal Pangandaran wah loba nu terkenal na mata lamun abdi ayeuna teu mawa aduh cilaka gede marwah budewan jeung padewan rajet ku eueuh eta ampun ya ambur eta mah lain nyeniran sakadar ngelingan besi poho Isra teh berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa keur urang berjalan di mana tina salah kana bener tina goreng kana alus tina goreng kana alus tina teh balik jadi balik tina kedul jadi Miraj teh naik ka mana Sidratul Muntaha urang oke bakal naik ti mana naik derajat ti mana heuh nu bodoh jadi nyaho kan naik derajat nu salah jadi bener naik derajat nu goreng jadi alus naik derajat nu kedul jadi naik derajat yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat keur nabi mah naik secara lahir jeung batina keur urang mah kudu naik teh batin pada lahir mah moal bisa naik ari nabi ditayekeun ka Sidratul Muntaha deuk naon ditembongkeun siksaan keur umatna nu panggeulana nu diancam teh kaum ustad sabab nabi ngaret ka belah kainca aya jalma neutekan letah sorangan ngaguntingan bibir sorangan ceuk nabi saha eta malaikat umat anjeun nu kumaha nu capetang dina nyarita agama tapi anggar hirupna tina agama ceuk agama ulah pasea tapi maranehanana ngadun pasea diguntingan bibir sorangan ditetek letah sorangan saha ibu alus sok nyeri aing katurun sok aya pungeunah nu ding ustad lain ustad teuing sebenarnya kabeh pan ibu ge kamar masjid sajang cek budak ai mama kagok Persib kabeh netekan letah sorangan ngegunting bibir sorangan saha eta jelema nu capetang dina agama tapi kalakuan teu make dina agama reuwas nana gerhana teh reuwas jadi penceramah teh reuwas sok sieun teu mampu ngalakukeun matak jadi penceramah teh lain anugerah tapi musibah gede lamun bibir kuring alus tapi hate kuring kotor well doa aya jalma ngadaharan daging bangke buyatak jeung bilatungan di dahar ongkek deui aya daging alus diarantep saha eta umat anjeun ya Rasul nu kumaha kalakuanana ari pamajikan diantep ari bonon dirasikoan apal ibu bonon WTS atuh nu di jalan wayah kieu geus kalaluar ada pentangkal saringin geuning rok kono kalau you can see anu datang urang teuing om check in om nu kitu geuning nya pacamatnya kitu pisannya om check in kitu aja tuh pacamat ge ungeuk buah pernah kadinya oh nu kitu geuning Pak nu di jalan nih wayah kieu om check in om moal cenah moal ustad oh nya cenah ustad nu viral dina TikTok dipoto entong rok kono atuh harita teh aya baligo partai ditek-tek ku urang tapi si aya baligo partai nu leungit hiji leungit sapotong ku abdi ditek-tek pake rok si eta harita sok cing tarik dipoto mah asal tutup heula eta ora cek abdi teh pan sosoleh harita tuh tuluy nanya cinta kunaon bet gawe di nu kieu nyurucud cai panona cing teh sabaraha eta 7,5 cing teh sajam 2 jam 1,5 jam ti jam sabaraha
di jam salapan dugi salapan 30 cing teh boga duit dengan 100 salawe kek tos salat subuh cicing ke ending akhir ke mana Pak dalin heureuy urang ngomong engke teh bakal ka nagara bakal ka dewan bakal ka camat bakal ka polisi bakal ka ustad bakal ka ibu gitu nungguan nepi ka subuh da boga duit ngan ukur 100 salawe kurung itu bener ke sholat subuh teh datang cing teh di penginapan sanes 100 salawe mah di kebon buncis aya saung 2 meter pasagi gek kecalik ulah ka curiga cing teh da ieu mah lain naon deuk mere duit ye aya 100 salawe pamere dewan cing teh tah ngan jawab pertanyaan kunaon bet gawe dinu kieu duit teh dicokot dialungkeun kana beungeut kuring nah kasihgeun ku pertanyaan eta ngadon curik Pak duk init ku kuring didudut rokna leungeunna leungeun sok ka mana karep wae leungeun lain rok atuh didudut leungeunna diuk heula pangjawabkeun kunaon bet gawe dinu kieu kan ieu pertanyaan butuh jawaban kunaon bet gawe dinu kieu ternyata teu ngajawab Pak kuring ngutiting neangan pertanyaan deui boga indung bapak teu berarti yatim piatu boga salaki gaduh urang mana urang Pangandaran nah atuh cing teh mah jeung urang Pangandaran bet gawe dinu kieu kabur boga anak 2 kabur nama jeung kabur salingkuh geus teu bogoheun beureun ka jisim abdi ukur bisa nyieun anak bari anak aya keur SD nu hiji keur SMA butuh biaya sedengkeun inung bapa geus eueuh salaki ngadon kabur ka Pangandaran tah di dieu aya fotona matak abdi rurat ternyata teh diakurkeun sugan aya di dieu da kumisna teh rada ipis itu kitu kunaon cing teh alasan kaburna geus teu bogoheun salingkuh balik ka Pangandaran nyaah teuing cek hati cing teh aya di ditu pejabat aya terangkeun yen neng yatim piatu teu boga naon-naon terangkeun oh sok cing teh barang bere kela aing mah da kudu kuat mental ngomong kieu teh demi Allah atuh da cing teh aya di ditu pejabat aya apaleun cing teh neng yatim piatu uningaeun apaleun salaki neng kabur apaleun neng boga tanggungan beban 2 apaleun neng teu usaha apaleun cing teh eta pejabat sok barang bere tara ka neng jawabanana hampura teu cara hararayangna ngolona alus keur mimiti geus jadi mah waduh hampura ka dewan lain cek urang cek si itu urang oge tah cing teh aya di ditu pacamat jeung kades aya oh sok cing teh barang bere ka neng pan sidik neng teh yatim piatu boga budak sadua-dua indung bapak geus maot salaki kabur berarti neng teh pisan kahirupan oh sok cing teh barang bere camat jeung kades kudu kuat mental demi Allah warana dulu kabehanana kitu cenah Pak Kades jeung Pak Camat hampura lain cek urang tong ngamek cek itu urang cing teh aya di teneng masyarakat nu sok pangaosan aya bring ka ditu bring ka dieu osok barang bere ka neng pan sidik neng yatim piatu teu boga inung teu boga bapak teu boga salaki bari boga budak sadua-dua pangaosan teu abdi ukur pa alus-alus baju ukur pa alus-alus tiung kana barang bere mah kacadunakeun sok rumasakeun sok hampura bu lain cek urang cek si itu cing teh aya eta ustad aya oh sok cing teh barang bere ka neng ustad di sarua ukur ngadalil sodako warana dulu wungkul hampura tad tong ngamek cek si itu jorojo itu cek hate jadi watir ternyata nu salah kalain manehna urang anu pedit teu bisa ngajamin hirupna paingan atau pelacuran di mana-mana paingan pagawean kitu seolah jadi halal ternyata nu salah lain dirina bisa jadi nu salah urang beunghar teu wani ngajamin kana kahirupanna nah harulang ya begitu kan oke cinta tarima we ya duit teh cing teh eureun atuh gawe dinu kieu teh dahina nah ada can abdi ge apal cing teh apal naon wala taqrabu jinah cing teh geuning eta apal dalilna ngadeuketan jinah wae ulah komo jinahna uninga da abdi teh siang mangaos ngan wengi we abdi teh kieu bawa jamaah urang ternyata kejenjangan sosial penyakit masyarakat terjadi karena urang nu araya teu bisa mere solusi karena kahirupan nu sabenerna bener tuh
ngan ancaman Allah mah keke ngadahar daging bangke buyatak bilatungan ari daging alus diaradap saha eta ari pamajikan diantep ari nu di jalan dirasikoan meuli baso ngadon kabawa ujung kanangna meuli sate ngadon digubug ujung domana keun bae teu ngalarti mah heup da abdi ge polos keneh abdi ge teu nyaho naon eta maksudna teu nyaho abdi ge iwal ti pacamat anu paham eta mah naik deui kaluhur siksaan maka Nabi tepung jeung Allah maka cek Allah teh Muhammad umat anjeun teh moal disiksa lamun salat matak salat teh alat panghapus dosa salat nu mana tanha anil fahsya iwal munkar salat nu bisa nyegah perbuatan keji jeung munkar mata jelema salat teu mungkin ngahina batur jelema salat teu mungkin ngaledek batur jelema salat teu mungkin ngarendahkeun batur jelema salat teu mungkin nyaci batur sabab tanha anil fahsya iwal munkar jelema salat moal mungkin ngarampas hak batur sabab salat pencegah perbuatan keji jeung munkar eusina salat teh tilu hiji sod dua lam tilu ta sidqul qauli alus ucapan layyinul qalbi leuleus hate tarku ma'asi ninggalkeun bentuk kamaksiatan ibu aing ngomongkeun batur dosa sing kompak ibu da anu biasa ngomongkeun batur mah lain bapak ibu aing ngomongkeun batur dosa ari popolotot ka salaki dosa ari ngagibah dosa panas ku harta batur dosa ijid rujid sua ngewa dosa panas ku pangaboga batur dosa tah ibu geus apal nah teu eureun ku salat kudu bisa eureun tanha anil fahsya iwal munkar mun bapak ngewa ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur ku salat ulah nepi ka bijil ka geuleuh bijil ka ngewa bijil ka benci bijil nyaci mata pertanyakeun nah salat urang nu salah atawa hate urang nu salah bisa jadi lain salat anu salah tapi hate anu can bisa dibawa salat nu sabenerna sehingga cek para ulama salat syariat awakna salat torekat hatena salat hakikat rasana salat makrifat wujud dina prilakuna sakali dia salat syariat awakna salat torekat hatena salat hakikat rasana salat makrifat wujud dina prilakuna lamun salat bapak ruku abdi ge ruku bapak wajah tu abdi ge wajah tu bapak sujud abdi ge sujud bapak assalamualaikum abdi ge assalamualaikum bapak atahiyat abdi ge atahiyat itulah salat syariat salat awakna sarua urang bawa kana salat torekat hate kudu milu salat nu tadi hate nu salat teh sidqul qauli alus ucapan layyinul qalbi leuleus hate tarku ma'asi berusaha ninggalkeun kadurakaan nu katilu hakikat salat rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung urang datang ka imah batur doyong hayang ngomean nempo yatim hayang nulungan jelema miskin hayang barang bere nempo jelema kalaparan teu meuleh hayang kalaparan poe ayeuna Aceh jeung Sumatera pasti bakal harayang nyumbang naha kumaha lamun nu kabanjiran adalah pangandaran lawan cari cing sion ada elwa kaancam tuh dekat laut tsunami dekat gunung abdi pan dekat gunung Cimaung Bitung bingung nyumput baralingung bah hirup poe ayeuna cicing di leuweung gunung pan Arjasari pacamat pan Arjasari teh mur abdi tilu keluarga karuang ayeuna teh can beunang ai deket laut harudang ya kuat ngesang kieu ibu mending enjoy aduh kuat harudang kieu pan di Bandung mah tiis datang ke Pangandaran panas tapi sapanas-panasna cuaca Pangandaran moal aya nu leuwih panas lamun bobogohan jeung urang akhirna dikawin batur salat syariat awakna salat torekat hatena salat hakikat rasana salat makrifat wujud prilakuna mata jelema nu bermakrifat salat jelema nu bermakrifat ibadah jelema bermakrifat dzikir jelema bermakrifat Quran jelema bermakrifat pangaosan jelema bermakrifat daek tuh jadi anggar syariat torekat hakikat makrifat orang bermakrifat bersyariat ulah aya nu ngaku abdi mah geus makrifat eureun salat waduk nu kitu patut ngesan ibu nges 11 1 2 3 4 5 6 7
Urang mun balik teh kedatangan jam 6 isuk-isuk, berarti subuh di rest area. Mudah-mudahan aya gelar sorban kanggo ka Aceh. Gelar sorban gitu. Bu, siapkan infak terbaik ulah nu leutik nu gede. Mana sorbana? Lain gelar sorban, gelar kardus itu mah. Ayo sok urang ge miluan teuing keur naon asa bodoh lah. Ayo atuh Kang. Kudu dipancing atuh. Ya, sok rarata. Ulah baka baralik can mere. Tukang tuh nu golongan tasik sing loba.